Jangan lupa subscribe. Pasang nomor geus beberapa kali gagal deui wae. Aduh aing. Cenah mah cek nu bisa keur monok di dieu. Meunang nomor nu alus. Sugana meunang lah aing mah. Bae ka nu ka subuh sare di dieu lah. Sabolo teuing sugan gede nomor meunang lah. Aduh. Geus gede urang masang eta nomor. Geus sagala kulkas, TV, rak jeung piring-piringna kabeh. Aduh, lieur aing. Mah itu. Ah. Sugan gede nomor bijil euy lah. Raya sagedeung ah sugan pangimpian bijilna ah. Teu jelas salah nu gegoleran kitu dina bangku teh. Bruh. Itu asa aja jelema itu teh. Dolo mah ieu mah lieur kitu. Ih, tangting kalian. Astagfirullahaladzim, jelema geuningan sugan teh. Naon sugan teh karung. Jang, jang, udang jang. Astagfirullahaladzim. Udang jang, udang. Ayo ujang kasar di dieu. Ganggu aing mana itu teh. Nomor. Astagfirullahaladzim. Ganggu wae maneh. Ieu kanu nomor maneh Gusti nu agung. Sing emut jang. Emut naon? Jeung sarean di dieu. Oh, da kudusna teu anu ngabejaan. Ngabejaan, beja mah jauh ka nya. Cai cenah dina golodog eta. Ah, eta Sok mah manggih nomor. Tahayu eta mah. Ulah kitu. Pamali. Jadi kumaha tuh? Balik ke eta mah. Eta nomor kagok bi ka bijil. Nomor naon? Nomor sepatu eta teh. Ah, nomor toge naon eta. Togelan kitu ah. Zaman kieu aya ketogelan kitu juga jelema lieur. Ngeunah-ngeunah sare ganggu wae maneh. Sare mah di ieu mah atuh sare di dieu. Kumaha tujuanna ge nang nomor. Astagfirullahaladzim. Tara paham. Aduh. Engke lamun urang teu paham. Urang. Ah, embung ah. Naon ah. Urang jangan ngalamar si Marimar euy. Aduh, bingung. Aya mah. Eta mah film atuh si Marimar mah. Lain kan awewe. Awewe? Heeh, teh keur aya pangabutuh pamaksadan kepadanya. Jang, ulah kieu jang, ulah sare di nu kieu. Mending oge kesang sorangan. Hayang duit mah ulah nomor-nomoran. Nah, teu naon gitu. Ulah. Meunang gede tina 2000 teh jadi sabaraha juta tuh. Mun meunang, mun eleh masang deui. Puyeng kan mas taka. 2000. Ikut 2000. Mending pakai jajan budak. Pacar boga budak dah saya mah keur kebobogohan si Marimar. Oh, sugan teh geus boga budak. Paham. Lain bisa boga nomor gitu mah halus. Ayo ke nomor celana. Sabaraha bae pasangan? Sabaraha? 474. 474 terus? Heeh. 859. Sarua gelona cenah berarti mah teh ngiringan tapi mah gitu nomor. Udah, emang nomor celana ngaranna oge. Sok bener. Ih. Hiji tambah hiji. 8. Tah, cakep gitu euy, beda makin teh sama. Capruk. Ih, tuluy kene karek kieu dia. Ulah. Mending oge indit teh yeuh. Ka mana? Ka mana we atuh? Rek naon? Ah naon we? Hah? Udud oge ija. Karek sakudu teh geus merang euy. Heeh. Wah, haram jadah nu ngabejan ka urang kudu molor di dieu. Di dinya mah henteu. Wah, ieu mah merang we lain menang nomor. Kumaha nya? Mukana tilucueun di dinya mah. Geuleuh jadi kemaluan Dede. Geuleuh. Para belalai. Ini bakal lalai teh kita bakal daratan ka dieu teh kita nyapluk di dinya. Ih, saya serem. Jadi teh ketakutan gitu Ah, mah. dirinya mah geus menakutkan. Menakutkan karena diriku apa menakutkan dirimu? Dirimu Ya diriku. seperti banget anjir. Mana? Ka mana we mangkenangan caang ngan ngopi. Penasaran Iya, iya lah. Maksudnya bieu karek ujug klik sa nomor jangan ngagudangkeun jadi riweuh ka urang. Eh, oh lah cerik-cerikan juga naon di jangkrik cerik cerik. Eh cenah mah ngebejana kudu sarimi. Ah, nu bejana saha eta? Hmm? Saha? Kaak. Ah, naon? Si Aceng Kaak. Tukang tahu. Heeh. Oh, Si eta. Jauh, Si eta menang wae kamari. Ah, si eta mah. Gede waduh si eta mah. Dinya kapreng. Ah, dinya mah. Rupa pintar tapi bohong dinya mah. Andai. Eh di kumaha tuh urang ieu? Balik we nama. Tapi urang kagok euy yang penasaran. Tuh tinggal ya leungit nyarcoan. Keun bae lah, nu penting menang nomor lah. Eh, ulah. Heuh atuh engke kurang dibere mana mana. Kan aya laguna. Kumaha? Si bisa kan dinya mah lagu saeutik mah. Oh, nyanyi. Nyanyi. Tong ucat acet ngewa. Bruh. Nya. Eh, kakak medut mah. Medut. Ih, bocor bool. Wah, anjir. Dengan insang atuh. Heureung gitu teh aja Mun bau kieu dahar naon? Di dinya dahar naon? Aduh, cangkuang. Alah, Cangkaleng. Meni singit. Di balado. Alah, urang jeung golodog geus rek meni singit duren kieu anjing. Anjing. Dinya mah meledos ka bina-bina. Ah, Urang ge itu ngomong teh bau tapi dak kumaha euy. Sahan dagang jeruk. Hah? Sahan dagang jeruk. Coba cerita, Bang. Eh, anjing anjing. Itu sia gelo wah. Sia. Geus urang cari di dilah mana mau balik. Ulah. Ulah. Hah? Eh, Nah, naon? Sebentar nyamuk juga beungeut. Nyamuk. Asli si Sirian mah bawa mana emang. Lain. Keterapan. Penasaran euy. Mana emang keterapan? Saha mana emang? Cuma si Kaak, si nomor alus si eta. Ah, si eta Bebenangan. Si Kaak eta dina dina ngaran oge geus. Kabeuli si teh pamajikan lagi han bono hurung. Alah. Kabeuli si ku nomor. Di mana aya bono hurung? Ih, Lamun sendal hurung aya. Oh, eueuh bono hurung. Eueuh, si eta dah ngegejling. Ngomong nama cenah hayang jeroan pamajikan kurang mah. Ah, di mana-mana wae. Wah, tanyakeun apa? Hah? Apa tuh? Saha? Saha? Teu apa urang ge. Ih, da urang teh apa? Heuh, sarua. Jadi kumaha cuy teh? Balik wae nama. Hah? Kan juga balik mah sekarang. Saha? Tadi bejakeun urang di dieu heueuh ka Saha? barudak ke. Saha? Bisa nu ganggu deui. Dagang bubur. Ih, teh kunaon mampang ceuli teh? Naon? Nah, Kalau di mimpi balik dahar, cang minum dia teh kagok kau udah kumaha. Dahar naon? Hah? Dahar naon? Jengkol. Naon? Jengkol asin, sambal tapi sambal teh kurang bawang euy. Oh, berarti mana mah dahar ieu meureunnya. Dina ngimpi teh. Ah, Kita orang bunga tidur. Hah? Naon? Aing ngimpi mah bunga tidur sih teh. Naon? Film dina pangimpian berarti kudu berlanjut. Nomor deui urang masa nomornya. Si ieu buku nomor di nomor deui. Eta da euy si Kaak nomor alus wae si eta. Cenah di dieu sare di dieu cenah. Si Kaak oge kamari sempat ngajual jual naon? Naon? Ban budakna dijual. Ban sepeda budakna? Heeh. Heeh. Ih, mengerikan ih. Mengerikan ih. Hiji sama hiji. Opat. Hah? Opat. Bisa kurang meureun. Beak atuh ditambah-tambah terus mah. Tambah naon? Tambah naon? Coba jiga bang keriling ditambah-tambah kumaha. Jada sapoe nambah di bungana rudet kan. Henteu. Saha nu rudet? Maneh beungeut rudet. Oh, kitu. Heuh. Saha nu dagang pindah? Hah? Naon? Naon? Dagang pindah? Henteu kamari. Naon? Teuing. Hayang duren. Heeh. Ada aya oge nang, aya oge gedang di dieu mah eueuh duren mah. Oh, cau. Ih, klub hui urang. Oh, sampe. Eh, mana mah sendal capit. Hah? Swallow. Eh, kardinal. Wow. Itu siapa datang nanti jurig anjing tiga kali. Sok ngagokan we jurig ah kurang Mana nu jurigna? Mana? Ih, mana bro? Ih, emang ka mana deui? Sare. Ih, wah sare deui. Hah? Bisi bukana aya. Urang ngalaman si Marimar euy. Ih, Marimar mana ieu? Si Marimar orang Ma Isah meureun. Oh, nay. Lain. Ma Isah. Ih, sia maneh lamun ningali ka bogo urang. Eh. Alah. Alah. Rusak pisan. Rusak. Hah? Rusak? Gitu sih. Naon? Bisa aja gitu. Oh. Urang teh cerita teh kamari. Bangkong. Dangukeun we sia teh babaung wae. Kamari teh ngomong ka urang teh. Ah, cenah bade iraha ngalamar Marimar teh. Eh cek abdi teh nya. Engke we kita Marimar da aa teh karasan nuju aya acis teh ieu teh aya mung 50.000. Ah cenah Naon 2500? Ari maneh mah maneh itu 2500 mah. Teh heula itu nu gelo teh aing apa maneh? Maneh meureun. Sia teh. Mending maneh jadi nu gelo kurang dibere 2000. Ah, mau urang mah mung kageloan ku maneh. Eh sia teh beleg gua edan lain. Naon? Enak geus. Masa senasapin? Ih, sama. Dangukeun heula. Urang ayeuna rek sare deui. Mah teh bebeja ka si Marimar urang sare deui heuh. Rek sama Isa, rek urang bejakeun Urang gawe, urang gawe. Eta di ditu di Pacilingan. Ah, mau tarasa apa bunga? Terus rokok. Hah? Nah, membunuhmu nya. Nah, membunuhmu sia teh. Olok duit. Oh, henteu. Hah? Cek saha olok duit? Cek cek. Cek cengkar. Oh, lagu cengkar sia teh. Cengkar bet jamar kanu tiis sia teh. Cengkar bet kemana-mana ya sia teh babaung teh. Ah, geus maneh cuk balik ah lieur. Ngomong jeung maneh. Tuh cek aing lieur. Keur mah lieur aing teh masang nomor gagal wae. Bisa ngomong ngacapruk di. Ah geus balik-balik ka kamari. Hiji tambah hiji. Opat. Bener. Itu siapa beda masjid. Ikan hiu melambai-lambai. Yudadah hiu. Nah.